batur ke pede, saya pakai mic buricat burino. Terus si Adi dia ngapanggung. Dewasa kedangan dosa dan jangan hasrat hati ngabebu hoyong patarema dina soja sana sakit. Ieu hate tepuguh rasa ndamun kebayang mondok gitu tibra kan tenang impen dosa itu antena ada tetebang sok hayang yang cendirkan tapi terasa asal wika siksa nasa menema anjen rek ngagoda duh gening ku tega. Kirim-kirim atau Asia, kirim-kirim mama di bumi. Nu ditinggalnya asal jaman ramah. Ieu hate tepuguh rasa ndamun kebayang mondok gitu tibra kan tenang nyimpen gitu antena ada tetebang sok hayang yang ketiganya tapi karasa asal wika siksa nasa mun teu mah anjeun
jeung rek